Gusti Allah teh ngajadikeun tina hujan kemudian jajadian teh dijadikeun ku Gusti Allah hejo lemok. Ya Allah ya Rabbi. Harejo pohara jasa. Mantek sehat kana mata mun urang neuleuh hejo-hejo. Aduh ya Allah ya Rabbi. Urang neuleuh hejo isuk-isuk masyaallah mani ngagemblok-gemblok lempangna sehat mata. Sial sih mah kanu kitu bae. Malah mun urang cek Imam Ghazali urang rada kurang normal mata teh sok geura ge hudang urang memeh jam 6 geus puguh subuh. Ieu teh memeh jam 6 urang hudang deuleukeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah masih keleh nyaritakeun tentang kamahakawasaan Allah, maha sampurna kawasana Allah, maha hikmah, maha mulia, maha segala-gala. Dalil nomor kahiji tadi geus dijelaskan innallaha faliqul habbi wan nawa. Nomor kedua falikul yusbah. Nomor katiluna wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu. Nomor kaopatna Allah ngajelaskan kamahakawasaan Allah wa huwa alladhi ansaakum min nafsi wahidah. Dalil kalimat iya. Masya Allah. Eueuh jang ojak, eueuh jang mimpar, eueuh jang inkar, eueuh jang teu percaya ka Gusti Allah bahwa Gusti Allah maha soni, maha khaliq, maha sampurna sonina jeung khaliqna, maha sampurna kakawasan Allah subhanahu wa ta'ala. Geus digalilan ku kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima kuari. Tapi geninganan pada buktina di dunia kuari loba anu inkar teu percaya kana kapangeranan Allah subhanahu wa ta'ala. Lain jelema bodoh deui nu teu percaya. Jelema palalinter, gelar doktor, gelar profesor, gelar-gelar bangsa DRS dan lain sebagainya. Nyanap otakna teh dibukakeun ku Gusti Allah kapinteranana jang minteran doang. Neangan jang pitayeun doang. Henteu bae nyana percaya kana sabada maot, teu percaya alam nu itu. Tapi urang mah sakieu bodoh, urang mah sakieu tapi alhamdulillah dibukakeun hijab ku Gusti Allah. Percaya sia? Alhamdulillahirabbil mahal taya hidayah tengah. Duh mahal jasa. Ya urang lamun teu iman ka Allah deuk nanaonan coba diuk di dieu. Deuk nanaonan. Lamun teu iman ka Gusti Allah, ieu teh tanda iman ka Gusti Allah. Diuk geus di dieu. Sanajan ai keur boga duit mah tetep ka puncak bae. Ieu mah memang sesa puncak bae mah. Teu baroga duit. Kebingungan karak ngaji anu dicarekan kuno kolot ngaji nenangkeun pikiran nu kreditan teu kabayar ngaji kos kitu bae duit calon lurah eleh ngaji nu menang mah teu nu jadi DPR teu jadi ngaji kos kitu. Jadi ieu berarti rombongan sakit hati. Ya Allah, kaje orang sakit hati geja haji orang pelampiasan ngaji. Jadi berarti atuh wario bagusan nu areleh, bagusan nu eleh calon lurah nu menang mah teu ngaji, nu eleh ngaji mending nu eleh salamet berarti. Kreditan keur maju mah teu ngaji-ngaji barang teu kabayar-bayar tereh dicokot ku dealer ngaji maning cokot habek. Nggak beres pokoknya.
kuari cari kanan baik kuno kolot ngaji maning terus mun nyaho kula kanu kolot carekan terus abe ngaji terus tuh duit tegab-legab ngaji giliran buka duit BBB jaga babaturan minggu ini mau ngaji juga enon meeting segala meeting. Iya dalil kalimah ya Gusti Allah ngajelaskan dalil ke maha kawasaan Allah maha sempurna kekawasaan Allah. Allah teh maha pencipta, Allah teh anu ngabogaan nu bantak dijelaskan ku Gusti Allah timimiti innallaha falikul habbi wan nawa sisikian nang Allah subuh waktu subuh nang Allah falikul isbah. Kemudian kitu urang menang Allah asal ti hiji manusia Adam wali berayak bualaya maha kawasa Gusti Allah. Kuari wa huwa alladzi Gusti Allah ta alladzi zat anzala nurunkeun minas samai ti langit ma'an cai nu turun di langit macai hujan berarti nu nurunkeun hujan teh Gusti Allah. Carana Allah teh nyieun heula saab panas eta panas teh ngahiji ka laut di laut terus ku panas-panasna hawa naek ka luhur di luhur teh panas teh ngajadi mega sanggeusna mega teh ngabentuk tidinya cai laut teh ditarik ku mega kakawasaan Allah seperti kitulah naik ka luhur eta mega terus ngahideungan hideng geus pinuh ku cai tinggal dibedolkeun nadek di mana kumaha Gusti Allah. Urang lamun wauh jeung mega mah mega sini dong kecuali Megawati eta ge urang digupai ku Megawati asal kamu kesini melalui tanduk ayo mega narik nyedot cai laut set plek maha kawasa Allah. Aja cak bega teh aku ladek dikamanakeun ieu cak Gusti Allah angin sampaikan salamku. Oh blon teh mah di silitong atau mah kos kitu mah tuh. Angin cek Gusti Allah. Tiup kacikupakeun. Ditiup ku angin kacikupa war oh mega hideung jasa cenah tuh di Cikupa tuh deuleu tuh asana hujan tuh di Cikupa tuh kadeuleu ku urang set kulantaran aya nu hajat ayo didinya aya anu ngayun-ngayun botol aya anu ngabalikeun sempak rangda uyah di kaluhur-luhur kentengkeun bolon cek nya anu kos kitu teh cenah nyarang hujan emangna wawuheun nya jeung mega ulah percaya sia kanu kos kitu ulah kecuali doa para wali-wali Allah mah bisa nya mah ngadoa modal kos kitu Gusti di Cikupa teh aya dulur abdi deuk hajat karunya modalna meunang nginjem ti dulurna lamun naju dihujadan ku Gusti boro-boro nu jauh nu deukeut geus teu daratang sebabnya nama can boga gaya daya tarik aya adu batur geus boga daya tarik bate kehalangan ku hujan aya nya mun dihujanan Gusti atuh mantakan moal aya nu dararatang eureun hajat engke nya ribut jeung pamajikanana panganten gengke bisa kasinggung acak-acakan abdi mah Gusti ieu mah supaya tala lentrem hirupna supaya ulah raribut eta mega supaya dipindahkeun ka ditu ka Solo Jawa amat cak Gusti pindahkeun ka Belaraja di Belaraja ge anu hajat deui di Karin cek keboran cek boga anu hajat deui ka Korelet di Korelet ge anu hajat deui
ka Bitung di Bitung geus geus ka ditu ka Solo wae ka ditu ngahujanan batik kris dipidakeun set bisa kos kitu atuh bisa kaku lagi bisa asal mere sapi hiji mah gedean hutang burung itu gecan pugu aja merek kula wah emang acak-acakan emang dukun kendi mah kos gitu nah kecuali doa solihin doa para wali bisa jajan batu iya awak teh geus Allah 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 mentak cek Allah teh oh yang dipindah ke pindah mantak kadang-kadang sekelilingna hujan di dinya mantep eta mah kos kitu bisa dijieun deui hujan teh maksud dijieun teh dipenta ka Gusti Allah aya tatangga hajat bajidoran orkes aya jaipongan aya golek aya mending mun ramen teu dalangna teu bisaeun gandeng doang nang ningnong wah macem-macem sial ajunya nang tangan deh ka kiai ge lamun encan nyeri-nyeri teuing mah teu meunang deui mani ngahindar bae ngan ieu mah geus loba nu kanyerian ya kuaing sia didoaan sia ya Allah ya Rabbi eta jelema ngalunjak lain ka abdi sapira abdi tapi ka Gusti jelema ngalunjak abdi deuk masrahkeun ka Gusti cek Gusti aya karing onam cek nya aing mah tuh geus deuk kahujanan bae ulah Gusti pancenah ka aing atuh pandang atuh sianya lain ieu mah supaya lah karasaeun bae geus kunyana Gusti hujanan bisa saang sakitu caangna gelug wah di hujanan budak kakawasan Allah sebab nu nurunkeun hujanna Gusti Allah kumaha Allah bae aya ge urang nu geus wauh jeung Allah makrifat ngaranna menta ka Gusti Allah nah ieu mah kasimpulanna mah nu nurunkeun hujan adalah Gusti Allah subhanahu wa ta'ala maha kawasa Allah tuh jalain jenderal nu nurunkeun hujan mah lain RI 1 nu nurunkeun hujan mah jalain kapten nu nurunkeun hujan mah lain letkol nu nurunkeun hujan mah komo RT mah becus naon supir RT digaji henteu naon henteu di neraka ngap-ngapan nya rugi jasa aja hidup jadi RT mah teh digaji henteu naon teh di akhirat pamarentah nya tapi lamun RT di hese urang ge asal niat ibadah bete tenang teh wah aya ge Imam Syafi'i teh mujtahid Imam Syafi'i moal aya 2 tapi Imam Syafi'i pas ngajtihad hiji masalah puyengnya dikadiekeun lain dikaditukeun lain dimusyawarahkeun jeung ulama-ulama lain teu kabahas tetep aya nu teu kabahas ku Imam Syafi'i ge Imam Syafi'i ngadoa ka Gusti Allah ieu can terpecahkeun masalah teh aduh puyeng sapoe 2 poe seminggu 2 minggu sebulan 2 bulan Imam Syafi'i teh ngaijtihad hiji masalah teh teu kabongkar sama sakali sapantar Imam Syafi'i anu ilmuna teh geus langsung ti Gusti Allah 12 pan mah tah geus nu ilahar nya mah geus macem-macem mujtahid atuh janjana mah talar Quran lagi umur 12 tahun nya nama wah geus jadi mujtahid teh jadi mufti teh jadi mufti umur 14 umur 17 tahun geus langlang buana ka unggal nagara Imam Syafi'i tapi aya hiji masalah teu kabongkar nyana tetep merenung bae si saha nu bisa ngabongkar masalah ieu di negara Baghdad saat eta aya hiji jelema ngangon embe ngaranna Syaiban ngangon embe tanyana mengangon embe asal isuk-isuk ka gunung kaleuweung zohirna seperti kitu sore-sore balik ngagiringkeun embe zohirna sehari-hari seperti kitu teu cacampuran jeung masyarakat teh tacam komo jeung pamarentah mah nya nama alergi jeung pamarentah jeung sia mah ngangon bae zohirna seperti kitu korenganan nya nama nyalametkeun agama
ibadah di leuweung teh embe mah embe bae cangcang horeng maksudna lain embe teuing ibadah ka Gusti Allah zikir horeng nyana waliyun min auliyaillah wali mantak sing ada bisa nu ngongon bae di lembur kanyahoan kawalianana satu ketika hujan turun sehingga cai eueuh sanggeus teh cai eueuh jukut teh geus gararing embe ngarelel hayang nginum dahaga kadeleuna babaturan kiseban bebeja ka kiseban embe urang geus loba nu paeh ban cek jana ban embe aing paeh ban aing nginum paeh laporan deui ti dieu ban kambingku mati coba meureun ti Batak ya iya nah iyalah loba nu laporan akhirna nyana ngadoa nyana mah ngadoana henteu langsung kieu bae dilihat mana sih Mega cakena ya itu ditunjuk ku nyana Mega ka dieu heula sagede engko Mega cepet hujanan ya embe ya pararai ya langsung kali itu buak hujan Masya Allah eta kisaiban luar biasa geus loba tah hujan laporan deui ulah loba teuing atuh sakian Mega geus cukup rat geus ka ditu deui sia ka ditu eta kisebat bisa kos kitu eta ya Allah ya Rabbi sekali geus selang sababaraha poe deui terjadilah seperti kitu deui minta deui ka kiseban terjadilah seperti kitu deui akhirna kadengekeun kan kagorengan tetep kadengekeun kabagusan tetep kadengekeun mae kajen ku kumaha ge nu aya di benak hati urang kajen teuing ku urang dipendem teu pernah ngomong-ngomong kamaripatan bakal timbul sarua bae kahasudan ge bakal timbul bae kajen teuing ti tubuh kiai ti dada kiai ti dada ustad komo dadah lurah mah parantina tah mah kos kitu mah komo dadah bangsa pamarentah mah geus parantina hasud teh paranti tah mah nya nama mun teu hasud teh lain pamarentah boh kitu amat ki emang parantina nya nama kos kitu nu bener ki emang kos kitu kiai abdi atunya lamun bala lener mah teu hasud teu sirik pidik atunya nang urusan rakyat eta mah nya nama menerkam macan mun nyaho hayang nyaho ka macan tutul eta teu kabeh nu jadi macan-macan nu jadi macan teh kadenge eta bagus jeung goreng dada urang teh hate teh kadenge bae ku batur kajen ku kumaha ge kajen teuing urang jadi kiai ditutupan make udeng-udeng make sorban wayah hasud kanyahoan bae ku batur wayah ria kanyahoan bae ku batur padahal disumput-sumput kurang ngomongna urang ngomong sufi bae ngomongna ngomong wali bae ngomong kiai bae mapatahan bae wayah hasud kaambeul ku jelema kajen teuing urang nyumput bae kajen teuing ku kumaha ahli ikhlas kanyahoan bae ku masyarakat sebab eta teh tadi sarapih-rapihna meuyeum tarasi sapeup babu sabagus-bagusna ngabubuy tarasi tetep kaambe bae urang keur leumpang budak bau belum tarasi jayong tah kaambe ku urang keur leumpang waduh opor ieu bangun wal ka mana sugan di ondang jeung teh tolol teh budak ngambe doang aduh teh kadengekeun kisaiban teh seperti eta bahkan satu ketika terjadi tanpa nurunikeun hujan bebeja kabeh babaturan ngangon-ngangona bahwa ieu embe urang geus kalancih kuari kurang jukut di Bagdad saat eta cek kisaiban ulah gandeng-gandeng berem jukut hejo sia
bedak usararejo geus sararejo embe dikadijakeun kabeh bo urang mun ngangon jeung Ki Saeban mantep urang mah mantep urang Imam Syafi'i ngadenge bahwa Ki Saeban seperti eta saat eta cek Imam Syafi'i di jalan aing dek datang ka manehanana Imam Syafi'i ti kota kaleuweung manggihan Ki Saeban diuk di hareupeun Ki Saeban persis sakumaha budak leutik sakola di hareupeun guruna tungkul sieun ka guru persis seperti eta titah naon bae ku guru daek sagede Imam Syafi'i anu geus kacelun kaun-aun kakoncara kabeja kaunggal negara kaistimewaan Imam Syafi'i di hareupeun Ki Saeban budak angon tungkul diuk simpulnya teh menta dijelaskan tentang ijtihadnya gitu batur mah padahal Imam Syafi'i hebat tapi Ki Saeban budak angon cumplang-campling kadeuleuna ge teu salat tapi cek Imam Syafi'i kajen ku kumaha ge wali Allah ye datangnya kaleuweung sasalaman dicium diuk rapih urang mah sia tuh ka ditu ngaji saksa kasihan budak kamari kolotan aing atuh jeung nya nama je emang ngadu umur atuh ngadahar uyahna ge heulan aing leg-leg ku sia uyah modar-modar sia ngadahar uyah eta urang mah aya bahasa kos kitu teu tawadu ya Allah ya Rabbi je Imam Syafi'i tingali aya naon PI cek nya teh kitu saya bantu kira-kira heran pe kira teh ieu ngaja we abdi ka dieu aya hiji masalah nu keur ijtihad teu karti mantep ke ulah ngagugulung ilmu fikih bae kos kitu tah mah ilmu fikih nah caknya teh jang urusan masyarakat ai sorangan teu ka urusan ilmu sampah tah mah kos kitu mah pi aduh cek Imam Syafi'i aing jadi kos kieu ye batur bae di urusan sia hubungan jeung Allah geus datang ka mana gedeng-gedeng ijtihad datang ka modar siapa kos kitu bae sia can beres-beres hubungan jeung Allah salat teh daek khusyuk dicarekan tak ku Ki Saeban teh hampura aja dia ibadah nu bener tah geus kanyahoan kaluhuranna Ki Saeban teh ditebak ku manehna ijtihad eta jawabanana tah bahkan samantas eta sia bakal ijtihad deui masalahna anu sia ge bingung deui bae tah jawabanana eta waduh cek Imam Syafi'i pohara amat geus abdi mah cek Imam Syafi'i kajian urusan ijtihad mah urusan teh mah fikih abdi mah bade guru bae ayeuna ka mama boleh sebut mama aing sedek ngaguru mah guru bae heulanan usok ngamama-mamakeun segala abuya segala abah batur mah kos kitu orang mah lain sedek ngaguru ka aing teh nyebut buya ka aing buya tuh sia ka aing oh bayawak buaya Masya Allah Imam Syafi'i ngaguru batin ka Ki Saeban ninggalkeun urusan ijtihad heula dititah curug ku curug Ki Saeban budak angon anu Imam Syafi'i lantaran cerdas langsung dengan cepatnya usul ilallah tetapi awas sumputkeun ku anjeun nya ulah waka ka lembur cicing heula 3 tahun Imam Syafi'i teu amprok jeung manusia sakitu atuh ibadah teh bohong lain hayu boga hadis hiji 2 manggung beak di buleudan bohong datang ka ongkek nyana kikituan bae ai hubungannya jeung Allah teu beres hubunganna jeung amplop jeung makhluk neraka teh kos kitu teh lain cakula cek Imam Ghazali jelema nu ngagugulung fikih bae halikun geura paeh coba kerasa ujianna neraka teh kos kitu lantaran adigung aya di ahli fikih sombong aya di ahli fikih takabur aya di ahli fikih ngadu masalah malulu ahli fikih mah
bisa naon sih sia yo japul jawab dikumis aing ya patul muin di bulu bitis sama kos kitu mah sapi nama irung tadi dia hayo ngadu jeung aing kitu bae ahli fikih mah kitu bae ahli fikih mah oh lu teu kabahas ku ahli fikih mah dibahas kabeh ge NU ngebahas tentang fikih dina bahsul masail geus berbagai wudu salat segala muamalah ubudiyah geus beres kabeh muncul permasalahan bagaimanakah manusia kalau jantungnya rusak kemudian diganti oleh jantung hewan sementara jantung yang akur dengan jantung manusia adalah jantung babi bagaimana andai kata manusia jantungnya diganti oleh jantung babi diselesai di NU dibahas bagaimanakah andai kata manusia tulangnya ini rapuh keputihan atau bagaimana sajalah yang jelas sudah tidak berfungsi lagi kemudian harus diganti yang akur adalah salah satu hewan yang akur dengan yang senyawa dengan tulang manusia adalah tulang uak-uak dan tulang babi nah andai kata diganti dengan tulang babi bagaimanakah hukumnya menurut fikih selesai dibahas oleh ulama-ulama NU waktu bahsul masail geus tinggal leulehan bae teh kudu maca kitab bari ngedeng ge bisa leulehan clipping-clipping NU bagaimanakah donor darah bagaimanakah hukumnya donor mata geus dibahas berbagai-bagai permasalahan nu kamari ieu dibahas tentang wakaf bagaimanakah kalau seseorang mewakafkan harta bentuknya adalah genteng bentuknya adalah kayu bambu bagaimana kalau wakaf itu bentuknya uang terus dibahas selesai geus segala rupa ge nu teu selesai dibahas jadi kitab lagi geus anggeus ieu geus teta 6 tangan ieu gadu dalil munazarah sampai mujadalah kitu kene ti NU jeung Muhammadiyah Muhammadiyah mah ku NU mah nanaonan nanaonan Muhammadiyah di mana menang ngadu masalah jeung NU jeung NU teu pernah asa ulah kakula bae ulah sia ku aing mah teu bisa ke desa datang deui ka aing geus moal dijawab ku aing mah ditakos sia ku aing teu geus selesai permasalahan teh tapi takabur nu aya so asa aing doh hasil aing toh mun aing di neraka teh kos kitu teh kesianlah ku tasawuf ku ilmu batin supaya datang ke boga rasa aja aing mah teu bisa ngaji teh tuh ngeunaheun pan kos kitu Waalaikumsalam naon ieu ieu kula neuk nanyakeun masalah emang aing mah tangkal masalah ayo jeung aing sia ngadu masalah mah sombong tapi lamun ahli Allah ahli sufi abdi rek nanyakeun masalah wow tuh bisa lain ka dieu nanya masalah mah ka dieu mah mawa udu kopi masalah mah ka dieu tawadu ngaranna masyaallah ngeunaheun jeung ahli Allah mah tah ieu Imam Syafi'i gurunya na barang Imam Syafi'i geus usul teh cacak aing teu ngaji ilmu batin cilaka aing di akhirat Imam Malik sarua bae lau kitu lamun naon kitu ngaranna naon kitu lamun laula sanatani lahalakan Nu'man lamun teu aya 2 tahun cilaka Nu'man teh nyana guguru ilmu batin 2 tahun lamun cacak aing teu ngaguru ilmu batin neraka aing cek Imam Maliki laula sanatani lahalakan Nu'man ngadu masalah baik cekna tapi barang teu kaji ilmu batin zikir ka Gusti Allah sejuk 10 masalah nu ditanyakeun dijawab 2 8 deui pikiran bae ku ente nanyakeun masalah 20 dijawab 4 anu sabaraha teh sadata 16 pikiran bae ku sia engge teu kaharti cekna tawadu masyaallah urang mah nempo teh karomah-karomahna padahal mah loba wali nu teu dibere karomah ngan osok dibere jang pangbubungah sakumaha nabi dibere mukjizat
wali dibere karomah. Ketika dibere karomah nyana nama embungeun ngan kulantaran Allah mere timbul keyakinan anu pohara tambah cakena teh gitu aing ieu waduh barang hujan jibreg aing karomah berarti kehujanan keneh berarti aing itu lain karomah teh biasa bego mun teu kahujanan ka arah insyaallah ya tas dahar jadi seubeuh karomah berarti itu blon tuh iya Imam Syafi'i guguru batin jadi jana teh udeng-udeng teh dibuka heula guguru ka tukang angon ya Allah ya Rabbi eta lah bisa nambah hujan nang Allah kene lantaran geus wau jeung Gusti Allah kos kitu nah iyalah maha kawasa Allah maha sampurna kekawasan Allah lantaran Gusti Allah teh allazi anzala minas sabai ma'an nurunkeun hujan ti luhur langit melalui mega proses-prosesna turun hujan nah ieu dibahas ku ulama panjang luar biasa sehingga muaroboh antara ulama ieu antara ahli filsafat ulama fikih jeung berbagai-bagai ulama seperti itulah pembahasan para ulama tentang Allah nurunkeun hujan tetap kudu aya sabab musababna fa akhrajna bihi habau nabata kulli syai' barang Gusti Allah geus turunkeun hujan Masya Allah ku sebab hujan teh Allah ngajadikeun jajadian berbagai jajadian iltifat teh cek ahli bilagah mah lantaran tadi kapan gaib wa huwa Gusti Allah teh allazi anzala minas samai ma kunaon atuh ka dieu lain fa akhrajahu tapi fa akhrajnahu iltifat wal iltifat wa huwal intiqalu min badil asali bi ila badin qomin cek dina johar maknun jadi ngandung rahasia teh iltifat di dieu tina gaib kuari kana hadir tu anil gaibah supaya nyongsong fa akhrajna bihi nabata kulli syai kaulan agung geus ngajadikeun ku sabab hujan tersebut karena berbagai jajadian pare jadi jagong jadi buah jadi geus puguh nu dipelak mah di hujanan jararadi nu teh dipelak kurang jukut jadi teki jadi sagala eceng gondok jararadi sagala wah macem-macem nu kurang dipake ka embung ge jararadi bae hejo lemok ku ayeuna hujan teh nele urang ka pegunungan Masya Allah ngemprai mani asana waas atete ku hararejona nele ka belah dieu cai singkolocor di sisi-sisina teh aduh luar biasa eta jajadian geus puguh bangsa taleus mah geus puguh bangsa wah nu kararitu jarara di pohara jasa nang saha eta ngajadikeun maha kawasa Allah nurunkeun hujan tidak hujan jadi breng jajadian ya Allah ya Rabb tidinya fa kharajna minhu khadira Gusti Allah teh ngajadikeun tina hujan kemudian jajadian teh dijadikeun ku Gusti Allah hejo lemok ya Allah ya Rabbi harejo pohara jasa mentek sehat kana mata mun urang neuleuh hejo-hejo ya Allah ya Rabbi urang neuleuh hejo isuk-isuk Masya Allah mani ngagemblok-gemblok lempangna sehat mata sial sih mah kana kitu bae malah mun urang cek Imam Ghazali urang rada kurang normal mata teh sok gerage hudang urang memeh jam 6 geus puguh subuh ieu teh memeh jam 6 urang hudang deuleukeun eta teh anu hararejo sampaikan ke terbit matahari memeh terbit matahari datang ke terbit matahari sok geura deuleukeun we cager hujanan sebab di dinya teh ngandung zat anu luar biasa geus rahasia Allah bae eta mah
sengatan-sengatan matahari nu karak bijil nyorot kada tatangkalan anu hejo anu awas ulah aya polusi di dinya teh naon kitu ngaranna angin-anginna atawa kitu oksigen-oksigenna tadi delekeun kurang polototkeun mata kanu hejo-hejo sapoe dua poe tilu poe oh kabelah dieu teh bray masyaallah ngempray pada rumah kurang ya mata isuk-isuk memeh jam genep kira-kira kurang saparapat kira-kira lamun dek terbit matahari na jam genep berarti ke urang eureun-eureun jam genep lewat seprapat atau setengah 7 atau mun ngarasa ngeuna teruskeun datang ka jam 7 diu kurang di sisi imah kadituna sawah ngempray nu kasorot ku panon poe pamajikan mawakeun kopi jeung rokok Ji Samsu di dieu masyaallah maka sesengitan bari mencetan ka urang teh atuh tambah teu kudu neuleun hejo-hejo ge geus senang tamah kos kitu mah sehat seger tamah kos kitu pohara jasa Gusti Allah nurunkan hujan tina hujan ngajadikeun jajadian seluruh jajadian nusok jadi jeung nu ku Allah dikersakeun kemudian tina jajadian eta dijadikeun ku Gusti Allah hejo lemok matak geunaheun kana dedeungan mata urang nukhrijum minhu habban mutarakiba jadilah tatangkalan tina cai hujan tersebut hejo gede rindang lamun buah gede mun jagong jadi gede kacang jadi gede pare jadi gede timbul tina asal cai hujan subur jadi hararejo kuari kembangan Masya Allah nukhriju minhu Gusti Allah dijadikeun tina nu hejo eta sisikian anu ngentep coba ge kurang deuleu kuari kaluar gandrung ngentep sikina teh ti luhur tepikeun ka handap nang saha ngentepkeun pare urang bekah kuari esian plek tungkul buah pare ti luhur tepi ka handap makin ngentep meni ngentep itu menang saha ngentepkeun masyaallah berbagai bubuahan keluar anggur ngentep ti luhur tepi ka handap ti luhur rada gede beuki ka dieu rada leutik ka dieu rada ti kecongonat leutik menang saha ngentepkeun kos kitu ya Allah ya Rabbi maha kawasa Allah maha sampurna kekawasaan Allah tina hujan ngajadikeun jajadian ya geus jadi jajadian teh keluar kembang keluar buah nang ngentep rapih luar biasa ngentepkeun ngarapikeun nang saha lamun lain nang Gusti Allah yarkabu ba'dan kasada bilil hintati wa nahwi berbagai tatangkalan anu rindang anu buah nang ngentep rapih maha kawasa Gusti Allah bahkan wa minan nakhli min talaihatin wa nundaniyah ina timbul tangkal korma yakni tina kembangna tina mayangna timbulkeun wa nundaniyah aya sintung-sintung aya tunas-tunas anu darareukeut rapih luar biasa kos kalakai urang lamun ningali tangkal korma kemudian kembangan sanggeus kembangan keluar teh eta teh kapan aya tunas-tunas di sisi-sisina mani rapi tarolah mun di urang mah caruluk oke lagi keluar buah caruluk ngarundai ka handap eta teh kapan aya tunas-tunasan atawa kalapa keluar mancungna sanggeus keluar mancungna bekah eta meulahkeun mancungna menang saha aya waktu tertentu nang Gusti Allah coba mancung keluar pek sanggeus keluar ke belah sanggeus belah keluar eta kembang kalapa naon ngaranna kembang kalapa
mayang mah bahasa Jawa iku mah wis den sebutaken iki mah Sunda opo iku jenengane wede kita ge orang Sunda orang weru ge weh sakalina bisa aing mah Jawa mauk aduh iku jenengane opo iku ya wes lah kembang bae lah keluar kembang nayane mayang nate tah tina kembang kalapa mapan teu langsung aya setik-setik tunas-tunasan eta teh rahasiana lamun ditanya aya naon eta make jeung aya tunas-tunasan modal kitu langgokok kitu keneh buah korma kitu keneh urang mah teu kahati atuh geus bae dientepkeun rapi teu kudu make pang-pang nu laletik kinuan teh ngaranna tunas-tunas nu laletik oh horenganan deuleu dina buahna congokna eta teh aya nu kos jaruman kabeh ge eta nu kos jarum teh horenganan eta teh ngahalangan bangsa hewan-hewan nu endek ngadahar rahasia Allah besi aya bajing besi aya segala rupa besi aya manuk dan lain sebagainya ka korma teh ka kalapa teh ka nggoko teh eta aya anu lalancipan kos kitu teh eta teh ngahalangan tina hewan-hewan rahasia tina bubuhan nang saha eta kos kitu teu kudu make satpam teu kudu make security sugan aing mah security naon serem teh horenganan lah kudu disatpawan manuk segala rupa teh daekeun ka dieu ya Allah rahasia Allah tidak tangkal korma jeung sajabana kembangna di mana keluar timbul kinuan tunas-tunas leletik seperti dahan dina kembang tersebut ya Allah rangkai-rangkaian aya tangkai-tangkaian ya Allah maha kawasa Allah kalau luar beki gede anu teu mangfaat ku Gusti Allah dikaluarkeun teh diturunkeun ngagedean ngaranna jadi kapol eta ngaranan kapol saha urang mah nyahona ku ari kapol bae geus barang rada ngagedean deui geus aya jerona nu kos leho ngaranna dawegan nang saha ngaranan eta dawegan kuari jadi kalapa kolot ngaranna barang lewat kakolotan kiring nang saha ngaranan Gusti Allah lagu padahal mah dawegan teh bahasa Inggris dawegan mah bahasa Inggris eta teh again jadi aya orang Belanda ka aya orang Inggris ka Indonesianya nah hayang kalapa nunjuk dialakeun begitu dialakeun dipapas barang dipapas diinum kunyana barang diinum nanya eta nu boga kalapa teh enak ye gen cekeun lagi cek urang mah deui kadenge kudu ngala kalapa oh ieu teh di Inggris mah dawegan padahal again orang eta situ ngobrol nanya jeung urang etek atuh kos kitu tong sakola henteu naon henteu jadi tidak Inggris dawegan kuari ge dawegan wae nah ieu geus jadi kapol kuari jadi dawegan jadi kolot kuari jadi kiring nang saha ngaranna maha kawasa Allah mata korma teh beda-beda ngaranna korma beda-beda ngaranna mun urang nyaritakeun tentang korma teh keur mejena leutik mah ieu ngaranna dina kitab ge geus dipuat dina kitab ge ngan urang aslina kudu nanyakeun ka urang Arab kakarak muncul ieu ngaranna ngagedean ieu ngaranna terus bareubeu ieu ngaranna begitu asak eta ngaranna diorag da gengke lamun anu kitu baseuh ieu ngaranna lamun anu kering ieu ngaranna beda-beda haju ngaran korma ge macem-macem sakumaha buah bae di urang ya aya buah kitu darmayu aya buah harum manis aya buah golek aya buah daging aya buah limus aya buah harum manis aya buah kitu anu sok dirujak teh ngaon ngaranna kaweni wah geus segala ganda rasa wah geus loba jasa teh buah teh wah pohara jasa sarua korma ge geus kitu sarua maha kawasa Allah tidak hujan timbullah aya buah korma ngaran nu beda-beda di urang aya buah darmayu aya buah harum manis aya buah wah
macem-macem. Masya Allah. Malah kuarimaya buah anu amis jasa ngeleuwihan ti buah segala-gala ngaranna buah gitu nu anyar menang memproduksi Thailand teh disebut ngaranna lain buah gincu, lain buah simanagi, lain buah gedong, lain eta teh buah kongkong gitu naon. Bontong siapa. Masya Allah, itu buah rajasa. Tapi teka beli montong hayang. Ya karim, iyalah sahanunya Gusti Allah maha kawasa Allah, maha sempurna kekawasaan Allah. Masya Allah. Wa jannatin jeung Gusti Allah nyeun kekebonan aya akhrajna bihi jannatin Allah ngaluarkeun tina hujan teh kekebonan yakni min anabin kebon anggur anu ngareui tangkalna jannat. Mun urang deuleu kebon anggur di Korea, luar biasa. Mun urang deuleu kebon anggur di Australia, luar biasa. Ulah ge harita deuleu di Australia mantap pibetahun luar biasa. Pohara. Emang di mana ke Australia? Tah deket Citra. Lantaran di Australia mah pohara jasa eta teh kebon anggur, kebon anggur. Kemudian dipetik, dibawa ke kota, diproduksi jadi minuman keras. Jadi mabok anggur teh tiditu kurang puas jeung pabrik teh lah kuari maka Indonesia meuli tanah di urang sekian hektar nyeun nya produksi tuh di Cangkareng deuleu pabrik bir di berbagai-bagai lamun nya mah dek ngaharamkeun kana pabrik kana minuman atuh geus bae pabrik da bae ulah aya izin abe babari iman nu mabok tangkep ajo ditebus mahal nebusna atuh itu na bae hese-hese ya negara orang mah negara agamais tapi ente kitu pan jadi aya kontribusi mantep ke bupati ke gubernur ayo guys leg-leg bae guys ya guys tuh ya ieu jannatin min a'nabin anggur ge aya anggur nu beureum aya anu anggur hejo aya anggur semu hideung aya anggur hideung. Anggur Australia nu bagus teh amis luar biasa hideung ditilu ku urang Bandung diplak di Bandung bibit nama asli menang ti Australia diplak kuari di Bandung timbul hararideung barang di dahar haseum disebut be anggur Bandung. Masyaallah menang saya tak kakawasan Allah kok bisa hasem bae taneuhna maha kawasa Allah. Melak cabe ge beda antara cabe Tangerang, cabe Serang, cabe Pandeglang beda. Dipelak deui ku ari di Tegal di ditu dipelak deui ku ari di Jawa Tengah. Tandingkeun jeung Tangerang, cabe paling hebat sadunya cabe Tangerang. Tangerang lagi di Pasar Kemis. Pasar Kemis lagi di Sukamantri. Eta geus hebat jasa bae geus hebat. Sadunya bae geus hebat. Istimewa teh mah cabe teh sebab cabe Sukamantri mah tuh dipelak nu dipelak di itu didayat di kitu gelam terus kabelah di Kecilongok lamun datang cabe eta ka ditu ka Jakarta nu sejen titah mundur ada panglima cabe masuk hebat dasar itu boleh tanding coba ge tanyakeun coba ka induk ka ditu Jakarta cabe Pasar Kemis nomor 1 di dunia. Nu ngahebatkeun aing we geus nu ngahebatkeun lah. Lantaran cabe Cilongok mah cabe Pasar Kemis nu aya di Gelaman nu aya di Pasar Kemis beda. Rasana teh eta mah cabe ngeunaheun jasa, ngeunah jasa teh mah cabe teh. Tanyakeun ka santri-santri Cilongok nu kazamanan zaman cabe, tanyakeun ge. Tanyakeun zaman abah kula lamun di dieu keur bojona ceuyak cabe nu bagus tadi surtil nu kelas KW 1 KW 2 KW 3 nu akhirna dibikeun ka santri masalah artinya dibikeun ka santri kumaha ta santri indahoy
emang gua gitu santri ya masak luhurna ditendenan cabe ajo nyenang nyambel cabe ajo nyayur cabe eta lamun teu ngeunah moal kos kitu tanyakeun ge santri baheula daharnya na coelna coel cabe sambalna sambal cabe atuh lalabna lalab cabe eta ku hebat jasa cabe ya Allah nya hebat nyaho deui tapi bener eta kos kitu teh bener lain alagaan dia tanyakeun ge ka santri baheula nu mantak nyana sakali dahar dua kali dahar tilu kali dahar geus embung kunaon ngisingna hese sagala panas aduh eta lalakon santri baheula Masya Allah pohara jasa indah jasa ngeunah jasa geus pokona mah eta lamun musim cabe musim kacang sarua musim kacang teh kawe hiji kawe dua kawe tilu dijual teh nah nu kences teh naon ngaranna naon ngaranna ini kan jual lupa jasa pan masyarakat kabeh boga ka santri kan santri kabeh boh ngulub kacang dahar kacang coel kacang atuh segala rupa kacang sapoe dua poe ngising geus sekuat datang ke tempat ngising di jalan kene ser eta santri wah jasa santri mantak milik santri mah kos kitu mun loba teu katahan mun eueuh ganggarateun emang tiba heula nya mah kos kitu datang ka kuari kitu bae nang saha eta nang Gusti Allah jannatin min anabin anggur-anggur wa zaitun jeung tangkal zaitun warumana jeung tangkal anggur. Wah berbagai-bagai ieu mah Al-Qur'an ngajelaskeun sakitu teu kudu dijelaskeun kabeh cek Gusti Allah lantaran sok geura wari nu aya di kebon diurang dangdeur aya di kebon bisa kurang ditambahan warumana wadangdeura aya dangdeur di dinya aya jagong di nu aya di kebon-kebon bae maksudna jannatin teh kebon-kebon esok kayak di kebun kacang panjang kacang tanah jagung wah berbagai-bagai eta nu carita di pasar kemis bae kuari indit kasepatan kabelah ditu nah di sisi-sisina aya kucai nu bakal ngabaukeun kana kelek teh aduh macem-macem aya lobak sabangsa teh mah kadinya bangsa berbauan bae ieu kucai aya lobak baheula makan daerah sepatan hungkul kabelah ditu ka Pak Haji. Oh, palawija kangkung teh genjer teh rapi di ditu can kaserang ku urang Cirebon maka dia barang kaserang ku urang Cirebon lain di sepatan bae nya mah kuari tuh dietek dia bisa melakangkung dicayur bisa melakangkung kumaha nyana bae diurus ku nyana dengan berbagai otak akal jeung ilmuna ieu teh meunang saha eta iyalah menang Gusti Allah wa jannatin min a'nabi wa zaituna war rumman dan lain-lain sebagainya wa jagonga wa dangdeura wa kacang panjanga wa naon deui geus kadinya mah wa DLL waduh Gusti Allah maha kawasalam mustabihan wa ghaira mutasyabih bari ejeng sarupa dauna tapi teu sarupa buahna ya Allah urang mun urang ningali tangkal zaitun akurkeun ejeng tangkal dalima tangkalna akur daun lagi akur laletik tapi timbul buahna mah beda mustabihan akur sarupa dauna wa ghairu mutasyabih ta akur buahna Masya Allah timbul buah zaitun macel tapi buah dalim mah gelede kekawasaan Allah aya nu akur tangkalna teh akur buahna aya nu akur buahna teh akur rasana ya Allah ya Rabbi aya anu teu akur buahna tapi akur rasana Gusti Allah nu agung teliti sebelum membeli bakal katinggali kurang ke maha kawasaan Allah aya anu akur tangkal teh akur buah aya nu akur buah teh akur rasa aya nu teu akur rasana akur buahna
maha kawasa Gusti Allah. Lamun urang ningali aya buah oyong, buah oyong belah dieuna deui aya anu kitu melak nu panjang teh teh nu kos orai naon ngaranna? Hah? Aku masih abaya tuh. Aya deui anu sok ditalian di dieu abe panjang beureunan kitu tah. Nah, sok ditalian tungtung na abe panjang gitu. Meureun bobogaan urang ge mun yang panjang mah talian. Aduh, macam-macam ya. Gusti Allah lagun mustabiha wa ghairu mutasyabih. Ya Allah ya Rabbi, maha kawasa Allah. Maha kawasa Allah. Nu mantak ujung-ujungna unzuru ila samarihi. Deul ku anjeun wahai manusia nu keur dihitoban. Zaman Kangjeng Nabi di hareupeun Kangjeng Nabi, zaman sahabat di hareupeun sahabat, zaman tabiin di hareupeun tabiin. Nu ngadengekeun ayat ieu zaman urang kuari di hareupeun kula. Berarti unzuru hei manusia-manusia deul ku saraya kabehan. Ya mukhatabin, tapi deleuna lain ku mata ieu. Di deuleu ku mata ieu mangan sakadar sakitu doang, tapi nan nazra itibarin. Deleuna make pangdeuleu itibar yakni pangdeuleu itibar mah ieu melalui pikiran, melalui akal, melalui pikiran jeung tekan perakalan orang deuleu kuari make mata hati basiroh ngaranna. Ai di deuleu nangan sakadar make nu ieu doang mah urang neuleuh tangkal kacang geus di deuleu gede tuh kuari geus kembangan kadeuleu ngan ku ieu doang kuari geus buahan tuh tereh di ala kadeuleu kuari geus rada siap di ala geus siapan di imah urang nyambal. Emang kurang gitu, tuh kacang panjang, wah pasti amis jasa. Lamun neuleuh make ieu doang, kasambel datang. Kasambel doang datang. Urang ka kebon deui kuari mah deh, kuari tangkal jagong, geus gede-gede kuari kembangan teh, kuari aya timbul tah geus aya solengan. Kurang dicoba ku petani teh di deuleu can di ala ngan disoekeun doang saeutik teh eueuh geus pepek caknya teh ieu mah teu okos untun nini di ala kunyana disoekeun pepek tuh can ngancar pepek tungtungna cak petani teh saminggu deui mah ieu teh pepek datang ka dieu tah geus siap-siap bae datang ka waktuna dipanen ngahurungkeun sana ngulup mun neuleuhna make eta datang ka beuteung doang. Beres di dahar datang ka beuteung isuk-isuk porocot jumbo nu menang. Cek jumbo mantep jasa ieu mah rasana rasa kacang cakna teh. Didoakeun ku jumbo. Mun neuleuh make ieu datang ka dinya doang. Tapi neuleuhna unzuru nazra i'tibari. Deuleu ku anjeun make pangdeuleu itibar. Make pangdeuleu itibar teh make pemikiran jeung pertimbangan-pertimbangan akal. Deuleu ila samarihi kana buahna. Iza asmara di mana-mana buahan. Deuleu awwal ma yabdu mimiti keluar kaifa huwa. Kumaha sih bisa kos kitu pikir. Supaya mengarah kana ka maha kawasan Allah wayani datang ke asak pikir supaya nyaho kana ka maha kawasan Allah kaifa yaudu kumaha sih bisa babalik deuna urang kuari neuleuh buah atau neuleuh cabe jadi kembangan mencenges ngaranna kuari timbul cabe hejo di deuleu kurang geus ngitung bae kapan mun neuleuhna make ieu mah ieu patani teh mangkaning ieu teh aya 1000 baris aya sabaris aya 1000 jadi 1000 kali 1000 waduh nyana teh geus kabayang bem mio hiji
geus kitu bae tah sebab neuleuna make ieu tapi kuari mah make itibar maha kawasa Gusti Allah tina cai hujan ngajadikeun tangkal cabe jadi subur kemudian kuari jadi kembangan kuari jadi buahan tina buahna anu mimiti leutik kemudian jadi gede jadi kolot tina hejo anu pohara kemudian semur rada hideung kuari kasorot ku panon poe nungguan dek dipanen supaya rada beureum kuari menang 2 poe beureum pisan pikir ku otak tina hejo semu hideung hejo ka mana barang geus semu hideung kuari teh rada bareubeuk eta nu semu hideung ka mana barang geus bareubeuk kuari beureum eta hejo bareubeuk hideung eta ka mana kuari nu aya beureum pikir ku urang Gusti Allah maha kawasa ngaleungitkeun hejo jadi beureum maha kawasa Gusti Allah kamari mah eta teh budak keur can dikawin ku aing mah parawan keneh barang kuari dikawin ku aing leungit ka parawanana maha kawasa Allah ka mana eta parawana leungit sia mah kadinya bae tolol eta ge sarua maha kawasa Allah eta hayang balik deui jadi parawan engke di sorga kuari mah moal bisa kajenteng di kaput ge endahan mangpet kajen hukuman moal bisa leungit eta maha kawasa Allah ya Allah ya Rabbi hejo na leungit jadi koneng na leungit jadi beureum nu ngaleungitkeun na saha maha kawasa Allah maha kawasa Allah hese kurang tah lamun urang ngaji makulat bakal kapanggih ke innal makulati ladaihim tusaru fil asyi wa hiya aradun wa jawaru lantaran eta mah sifat nempel dina zat na ieu teh sifat teh bakal na intikal bakal na tagayur tah eta perubahan dina hiji zat tina hejo kana hideung tina kana beureum deui tah eta sifat-sifat tukos kitu naon ngaranna ngaji makulat jangan mantapkeun tauhid urang ka Gusti Allah lantaran seluruh makulat maujudat mungkirat ngaranna lain Allah innal makulati ladaihim tusar besi aya nu ngajirim di hareupeun urang Junid maneh geus ibadah bae asana mun dihitung-hitung geus aya 30 tahun berang puasa peting tahajud disertai ku zikir jeung maca Quran maneh geus cicing di gunung bae hayang deket ka aing yeuh aing teh kuari nyaba ka maneh aing teh pangeran bu nyaba pangeran tas di mana meureun teh pangeran nyaba ka dinya mampir heula sakedeung meureun ditanya pan ku Junet naik naon pangeran naik mio besi aya ka dieu lain pangeran nu ngaran kadenge sorana berarti eta lain pangeran nu kadeuleuh jirimna lain pangeran cenah ieu mah cahaya 1.000.000 kali cahaya lain pangeran maujudat mungkinat kama lain maujud anu wajib kok bisa kos kitu Allah mah mukhalafah lil hawadis besi aya gertek-gertek Allah mah kos kitu bentukna setan besi aya gerentas-gerentas kos kitu cahaya Allah setan besi aya anu ngabisikan ta ieu mah Gusti Allah jurig sia lain makulat mah innal makulati ladaihim tusaru fil asyi wa hiya aradun wa jauharu ngan sakadar dua mun teu arad johar engke kadituna johar teh aya johar pirid aya johar murakkab wah panjang caritana asana kolot mah mun ngaji kadinya kaburu modar puyeng teh ngaji kitu mah tah eta janguatan tauhid teh kos kitu madak lamun jelema nu geus ngaji tauhid mantap keur zikir aya kerenek-kerenek dina hate aing Allah datang curiga si urang keur zikir aya cahaya aing Allah ya bolon sia moal ya Allah ngajirim besi aya sora tah nu mantap lamun anu tapa teu kurang ilmu tapa di handapeun tangkal caringin kan serem tangkal caringin entah ulah coba-coba di handapeun tangkal beringin serem loba kiai anu dileg-leg ku caringin ingeuh da serem teh tapa di dinya teh pentingna datang iya aki datang di Gunung Kencana ka dieu ngadeng aya anak king di dieu keur tapa hayang naon hidup teh tapa di dieu teh keris tuh cokot di handapeun batu
milik anjeun teteh ya aki mangan sakadar ngabejan rek balik deui ka Gunung Kencana datangnya ka handapun batu je dia teh orai cokot ulai orai aja ya oh asana dicokot ngegel ya ipan petunjuk apa lain ya koski asana ieu mah oretan deui wah teu beres ieu moalah batal nya eta cokot bae pae hirup cokot tah eta wae dijurig nu datang teh lain pangeran lain pangeran kudu kos kitu eta cara Kangjeng Nabi Musa di Gunung Tursina teu nganyatakeun nya neuleuh pangeran ngan mukalamah jeung Gusti teu bisa nyaritakeun nya ge engke bae cenah di akhirat falamma tajalla qarra saiko wah atuh Kangjeng Nabi Musa ge barang tajalli Gusti Allah di anjeunna harita di Gunung Tursina ngajungkel kapaehan Kangjeng Nabi Musa gede Kangjeng Nabi Musa kapaehan langsung hudah cek Gusti Allah wa matil ka biyaminika ya Musa naon wae di leungeun anjeun Musa pertanyaan ngan sakitu dah jawab ku Kangjeng Nabi Musa hiya asai atawakkau biha wa ahusu bihal al-ghanami cek Gusti Allah panjang amat ngajawabna aing mah nanya ge naon udah leungeun anjeun kok panjang amat ku ngeunah-ngeunahna ngomong jeung Gusti abdi jadi panjang carita nikmat ngobrol jeung Allah teh sehingga ditanya satu pertanyaan nggak jawablah terus baik kos urang ditanya ku bebene kakak jalan mana tadina menuk jalan haro paju jalan tukang aya sumur di dinya teh atuh ngagilek deui ka belah dieu belah dia aya pagar aja nama ka hareup deui bae alhamdulillah salamet panjang amat si budak urang eta nikmat lazat ngomong neuleuh bingir teh wadah masyaallah sia mah geus kadinya bae coba dele buahna di mana buahan kumaha kejadian kos seperti eta geus aya jadi letik jadi gede ketika ngora teu meunang dijual maka aturan-aturan tertentu sebelum budu sholat teu meunang dijual rambutan teh teu meunang diborongkeun ketika encan budu sholat mah mangkaning urang curug ka ditu makon kusok ngaborong-borongkeun rambutan memeh asak nah iya cilaka atau buah atau nangka masih keneh nangka teh kitu encan jadi nangka naon tangarana nah eta teh geus diborongkeun teh tah aju diantep bae di dinya riba can buduwi sholah jauh kakarake kala luar dong geus diborongkeun teu beunang teh kos kitu teh lamun dek dijual ngora-ngora tebang ala rambutan ngora keneh geus diborongkeun gas cokot geus begitu beuki los dulu kitu atuh ieu mah lain eta kan boga aturan-aturan tersendiri nilah makin nazru i'tibarin jangwatan keyakinan urang sehingga blak maha kawasa Gusti Allah subhanahu wa ta'ala inna fi dzalikum laayatil liqaumin yu'minun saenyana eta kabeh nu dicaritakeun teh merupakan merupakan kitu naon ngaranna sebagai ayat-ayat sebagai dalil-dalil kana qudratihi kawasa Gusti kamaha kawasana Gusti Allah subhanahu wa ta'ala berarti nimbulkeun tina cai jadi tangkal sehingga buahan sanggeus buahan bakal garing ke hujan deui jadi deui engke buahan deui ke diala ke garing deui ke buahan eta teh nandakeun Allah maha kawasa kuari ngayakeun urang engke paeh engke dihudangkeun deui tah supaya sadar-sadarna kuari urang teh eueuh ka aya sanggeus saya kuari urang teh dihirupan ku Gusti Allah diatur ku Gusti Allah sanggeus sangke datang ka waktuna urang paeh ke kabeh para raeh engke bakal teh jadilah kiamat sanggeus kiamat bakal urang digiring dibaas dihudangkeun deui maha kawasa Allah deuleuh tatangkalan tina hiji cai tina cai nyebrot jadi buahan garing jadi deui atuh manusia ge kitu bae kitulah inna fi dzalikum
kabeh eta teh laayatin merupakan suatu ayat dalil, tapi dalil sote liqaumi yu'minun pikeun kaum anu iman. Urang mah geus iman ka Gusti Allah ketika dibere penjelasan kos kitu teh oh jaheuh Allah maha kawasa ngajadikeun hiji tangkal engke napae engke jadi deui atuh urang geus sarua bae ku hari hirup engke pae engke bakal timbul deui maha kawasa Allah. Emang urang mah geus iman, sampaikeun coba ka Kristen, sampaikeun coba ka Katolik, sampaikeun coba ka Protestan, sampaikeun coba ka Yahudi, sampaikeun coba ka Buddha, sampaikeun jeuh ke berbagai agama-agama kafir, coba narima tante nya urang mah geus tarima alhamdulillahirabbil. Berarti kuncina tina iman. Melalui iman orang bakal ngeunaheun ngadenge urayan-urayan ka maha kawasaan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang kabehan ditebelkeun iman, dikuatkan iman, ditetapkan Islam, dikuatkan Islam sehingga orang menang ridho Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Orang babarengan jeung Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ashabus sayr dan wajah berang-berang kangan doanya sejarah fuma amara kari-kari marenta so Ubaidullah ki Ubaidullah ibnu Ziyad ang putaran ang Ziyad min farihi saking muterkan Sayyidina Husain dirasi kalawan sirahe kalawan muterkan min farihi saking muterkan anak Ubaidullah bin Ziyad gitu dirasi kalawan sirah Sayyidina Husain. Ada yang coba malah-malah dan jagakan ya gitu malah-malah yun coba malah-malah dan jenengaken ya Husain atau ya Rasul birihing dalam angin mau makanya rekanan ya Ubaidullah makanya rekanan ya gitu pada mau makanya reganan ya Ubaidullah aksarun nasi ing Ubaidullah makanya reganan ing Ubaidullah sabab aksarun nasi agak manusia faqama rajulun maka ada sabab wong lanang yuqalu lahu tariqunul mubarak kandanaranan lahu kadaraja sabab tariqan putar rangki mubarak bal wal masumul mal'unul mazmum balik tahu iya Ubaidullah iku al-masum kang den alakeun al-malun kang den laknat al-mazmum kang den cacat. Fawarahu maka muterakeun ya Ubaidullah ing kitu fawarahu maka muterakeun ya Tariq ing Ubaidullah wa nasabahu lan jenengakeun ya Tariq kitu ing Rasul bibabi waladi Ubaidillah bin Ziyad ngelawan lawang walad Ubaidillah bin Ziyad wa nadalan nyeluk ya tarikin asing dalam manusia sumajamahum gari-gari karumpul lalu majamahum gari-gari ngumpulkan ya tarik itu hum ing nas bil masjidil jami' dalam masjid jami' wa khataba bihim khutbatan la yahilu lil muslimin zikruha lan mituturan ya tarik bihim kalawan nas ing khutbah dan orang yang halal kadang kang masih apa zikruha nutara khutbah sumada'a gari-gari nyeluk ya tarik bi Ziyad ibn Jarril al-Jubi kalawan Ziyad kang putanggi jari al-Jubi pasallama ilaihi maka masakannya tarik ilaihi maring Ziyad rasal Husain ing Husain urus ikhwani wa urus ikhwatihi lan birang-birang sira birang-birang dure Husain wa banilan birang anak Husain wa labaitulan ahli umah Husain wa sabaran birang sahabat Husain wa da'a sanggeusna Sayyidina Husain dibunuh kamari geus dicaritakeun sababaraha versi di dia ahlus sair ahli sejarah menyatakan bahwa akhirna Ubaidullah bin Ziyad
marentahkeun supaya hulu na ieu diputer-puterkeun. Masya Allah. Eta yang sabab perih sehingga dijadikan dijedengkeun di luhur supaya kanyahoan katebak angin diputerkeun melalui angin abeh kanyahoan ku jelema ku benci-bencina ka Sayyidah Husain. Tiba heula seperti kos kitulah keayaan manusia ku Allah geus diatur jang memperkuat keimanan manusia. Akhirna nyegah kaki Ubaidullah seseueurna manusia ngalarang seperti eta tidinya nangtung seorang pemuda nu ngaranna Tariq Ibnul Mubarak. Ciki Tariq pendapat Ubaidullah sangat kejam, tidak manusiawi, al-mas'um, al-mal'un, al-mazmum. Menggorengna manusia terlaknat jeung tercela. Ulah dilaksanakan. Tariq langsung tampil malah manehanana anu langsung nyekel ka Ubaidullah. Ubaidullah na nukunyana dibabet-babetkeun diputer-puterkeun. Terjadi luar biasa saat Karbala harita di Karbala harita. Kemudian atuh ayeuna maki Tariq langsung nyokot sirah Sayyidina Husain ditundun ku anjeunna di waladi Ubaidillah bin Ziyad di bab walad Ubaidillah di bab teh di lawang. Kemudian anjeunna ngaopenbarkeun nyeluk ka seluruh manusia. Coba seluruh manusia kumpul di dia ya di Masjidil Jami. Masjid Jami teh lawang-lawangna kan aya ngaranan kos di Madinah bab Jibril, bab Nisa, tihang-tihang di Raudhah hiji-hijina tihang eta kan aya ngaranan. Tah ieu ge sarua saat eta ngaran salah satu lawang adalah bab Walidi Ubaidillah. Melalui lewat etalah langsung dibawa sirahna, kemudian manusia titah karumpul aju ki Tariq Ibnul Mubarak khutbah. Cuman khutbah ieu teu halal dicaritakeun ulah sebab ieu khutbah dahsyat jasa untuk meredam muslimin muslimat selanjutnya di dunia. Sepakat seluruh ulama khutbah ieu teu meunang dicaritakeun. Sebab ia khutbah luar biasa memicu peperangan anu dahsyat ka ditu untuk membalas kematian Sayyidina Husain. Lamun tadi perang Sayyidina Husain mah ijtihad. Tapi lamun selanjutnya mah bakal timbul tina nafsu bakalna. Mentak diredam. Teu meunang tek-tek khutbah ki Tariq Ibnul Mubarak saat eta di Masjid Karbala diredam ku ulama teu meunang dikaluarkeun. Tekna aya teu meunang diberitakeun. Ulah hayang nyaho. Teu meunang hayang nyaho. Aya ge di kitab-kitab sejarah begitu dibuka, wah, ieu mah khutbah pohara jasa. Bakal moal eureun-eureun lamun urang nuturkeun khutbah eta kana peperangan anu dahsyat. Mentak diredam, temenang, teman. Hanya orang-orang tertentu lah anu nyaho. Tidinya geus beres baca khutbah, sumada'a bi Ziyad ibn Khar al-Jufi. Manehanana manggil Ziyad. Kemudian dipasrahkeun ieu sirahna Sayyidina Husain, sirah Sayyidina Husain, sirah dulur-dulurna, sirah anak-anakna jeung ahli bait jumlah 70 kabeh jeung sahabat-sahabatna. Nah iya dipasrahkan sirah hungkul dipasrahkan sirah. Masya Allah 70 sirah. Ya Allah ya Rabbi. Nah di dia wada'a bi Ali bin Husain. Tersisa anak Sayyidina Husain ngarana Ali nu teu ilu perang. Wallahu a'lam bishawab.